Bismillahirrahmanirrahim. Babu aina rokazan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ari ieu bab nyaritakeun di mana nancebkeun Kangjeng Nabi ar-royata kana bendera yaumal fathi dina poenan perang Futuh Mekkah. Hadasana saha Ubaid bin Ismail hadasana saha Abu Usamah an Hisham an Abi Hisham. Qala itu Abi lama saro samang-samangsa berjalan atau lumaku saha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amal fathi dina taunan Futuh. Pabalago mangka nepi naon dalika itu sar Quraisyan ka kafir Quraisy. Kharaja kaluar Abu Sufyan bin Harbin wa Hakim bin Hizam wa Budel bin Warqa yaltamisuna nyuprih itu nu kabeh al khabaro kana beja anin Nabi sallallahu ani Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fa aqbalu tuluy madep itu nu kabeh yasiruna barina anu lempang itu nu kabeh hatta atau sehingga yen daratang itu nu kabeh marradzohron ka tanah marradzohron. Faidan mangka dina nalikana itu atau hum ari itu nu kabeh eta binironin kalawan papanggih jeung seuneut kanaha kaya-kaya itu niron eta nirona arfah seuneu arfah. Pakola mangka nyarita saha Abu Sufyan ieu keur kafir keneh Abu Sufyan teh. Ma hadhihi ma eta naon hadhihi ari ieu niron la ka'annaha yakin kaya-kaya sanyana itu niron eta nirona arfah eta seuneu na arfah. Pakola mangka nyarita Budel bin Warqa nironu Bani Amar ari ieu eta seuneuna golongan Bani Amar. Pakola mangka nyarita Abu Sufyan Amar ari seuneu Amar eta aqallun leuwih saeutik min dalika tinimbang itu niron. Paroa tuluy nempo tuluy ningali hum ka itu nu kabeh saha nasun manusa min hirsi atawa min harisi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam tina penjaga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Padroku tuluy manggihan itu nas hum ka itu nu kabeh. Fa khodu tuluy newak itu nas hum kanu kabeh fa atau tuluy ngadatangkeun itu nas bihim kalawan itu nu kabeh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fa aslama tuluy lebet Islam Abu Sufyan falama saro mangka samang-samang berjalan Nabi qala Nabi lil Abbas ka Abbas ihbis kudu nawan atawa kudu newak anjeun Abu Sufyan ka Abu Sufyan indahat mil khaili dina deukeuteun anu tumpak kuda hatta yang duro sehingga ia ningali itu Abu Sufyan ilal muslimin ka muslimin. Pahabasa tuluy nawan atawa newak hu ka itu Abu Sufyan sal Abbasu Abbas. Paja'alat tuluy ngajadikeun saha al qabailu pirang-pirang qabilah tamuru eta ngaliwat qabail ma'an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tamuru kalawan ngaliwat katibatan kalawan sapasukan katibatan kalawan sapasukan maksudna ngaliwatna hiji-hiji sarombongan ala Abi Sufyan ka hareupeun Abi Sufyan. Pamarot tuluy ngaliwat saha katibatun hiji pasukan kola itu Abu Sufyan ya Abbas suhe Abbas man hadhihi man eta saha hadhihi ari ieu kataba kola itu Abbas hadhihi ari ieu eta Gifarun Bani Gifar. Kola itu Abu Sufyan ma eta naon li tetep ka kami wali Gifarun jeung itu Bani Gifar naon cenah urusanana kami jeung Bani Gifar. Sumamaro tuluy ngaliwat saha Juhainah golongan Juhainah kola itu Aba misla zalika kana pantarna itu man hadhihi nanyakeun deui. Sumamaro tuluy ngaliwat saha Sa'ad bin Hudem pakola itu Aba misla dzalika kana pantarna itu man hadhihi. Wa marot ngaliwat saha Sulaim golongan Sulaim pakola itu Aba misla dzalika hatta akbalat sehingga yen ngaliwat saha katibatun pasukan lam yaro anu henteu pernah nempo itu Aba mislaha kana pantarna itu katibah
Qala itu aba man hadhihi man eta hadhihi ari ieu katibah. Qala itu Abbas haulai ari itu katibah eta al ansor golongan ansor alaihim tetep ka itu ansor atawa ka itu katibah Sa'ad bin Ubadah ari aya Sa'ad bin Ubadah mahu tetep sartana itu Sa'ad ar-royatu ari bendera. Pakola mangka nyarita saha Sa'ad bin Ubadah ya Aba Sufyan ya Aba Sufyan ali al yaumu ari ieu poe eta yaumul malhamah poenan kaulas. Al yaumu dina poe ieu tustahallu dihalalkeun naon al Ka'batu Ka'bah. Faqala mangka nyarios saha Abu Sufyan ya Abbas he Abbas habadza kacida alusna naon yaumul dzimar poenan karuksakan. Sumajaat tuluy datang saha katibatun hiji pasukan wahia sareng ari itu katibah eta aqallun atawa eta aqallul kataib saeutik-eutikna pirang-pirang pasukan pihim tetep dina itu katibah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ari aya Rasul wasabu jeung pirang-pirang sahabatna Nabi waroyatun Nabi jeung ari benderana Nabi eta Ma'az Zubair bin Awam sarta Jubair bin Awam. Palama maro mangka samang-samang sangaliwat sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi Abi Sufyan ka Abi Sufyan qala itu aba alam ta'lam nah henteu apal anjeun makana naon qala geus ngucap saha Sa'ad bin Ubadah qala Nabi maqala makana naon qala ngucap itu Sa'ad qala itu aba kadza wa kada kana anu jeung kana anu. Pakola mangka nyarios Kangjeng Nabi kadzaba geus bohong sa Sa'dun Sa'ad walakin hadza jeung tatapina ari ieu eta yaumun poe yu'adzimu anu ngagungkeun saha Allahu Gusti Allah pihi dina itu yaum al Ka'bah kana Ka'bah wa yaumun jeung ari ieu poe tuksa dibungkus eta tetep pihi dina itu yaum naon al Ka'bah tu Ka'bah. Qala Nabi wa maro jeung marentah sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antur kaza kana yen ditancepkeun naon royatuhu benderana Nabi bil hajun di tanah hajun. Qala saha Urwah wa akhbaro itu Urwah nikah kami sa Nabi bin Jabir bin Mut'im qala itu Nabi sami itu ngadangu kami al Abbas saka Abbas yaqulu Abbas li Zubair bin Awam ka Zubair bin Awam ya Aba Abdullah he Aba Abdullah hahuna di dieu amaro geus marentah ka anjeun sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam antar kuza kana yen nancepkeun anjeun arroyata kana bendera. Qala itu Urwah wa amaro jeung geus marentah sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauma idin dina poe eta Khalid bin Walid ka Khalid bin Walid ayanuhula kana yen ngasupkeun itu Khalid kana yen asup itu Khalid min a'la Makkah ti belah luhureun Mekah min kada nyatana ti tanah kada. Wadakhala jeung lebet sa Nabi sallallahu alaihi wasallam min kuda ti tanah kuda. Khalid mati tanah kada, Nabi mati tanah kuda. Pakutila tuluy dibunuh min khaili Khalid ti sawarehna pasukan kuda na Khalid yauma idin dina poe eta rajulani ari dua lalaki Hubes bin As'ar tegasna Hubes bin As'ar wa Kurzubnu Jabir Fihri. Hadasana sahabul Walid hadasana sa Syubah an Muawiyah bin Qurrah qala itu Muawiyah sami itu ngadangu kami Abdullah ibni Mughaffal yaqulu itu Abdullah roa itu ningali kami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yauma Fatih Makkah dina poenan putuh Mekah alana potihi dina luhureun ontana Kangjeng Nabi wa huwa sareng ari Kangjeng Nabi eta yaqra'u maca Nabi surat al-Fathi kana surah al-Fathu yurajji'u barina dibulak-balik itu surah atawa lamun mabni fa'il ma yurajji'u barina ngabulak-balik Nabi kana itu surah. Wa qala sareng nyarita itu Abdullah laula ayyajtami'a lamun mah henteu yen narima kumpul saana sumanusa hauli di sakurilingeun kami la roja teu tah yakin rek balik deui kami kama roja'a sapertikeun perkara anu geus ngabalikeun Kangjeng Nabi. Hadasana saha Sulaiman bin Abdurrahman hadasana saha Sa'dan bin Yahya hadasana sa Muhammad bin Abi Hafsah an Zuhri an Ali bin Husain an Umar bin Utsman an Usamah bin Zaid annau sanyana itu Usamah eta qala Usamah zaman al-fathi ayeuna waktuna putuh ya Rasulullah ayeuna eta di mana tanzilu eureun anjeun eureun Gusti merenya godan dina poe isu qala sa Nabi wa hal taroka jeung naha ninggalkeun
lana pikeun urang sadayana saha akilun ahli saha akilun akil min manzilin ti tempat cicing. Sumakola tuluy nyarios Kangjeng Nabi la yarisu henteu ngawaris al mukminu jalma nu iman al kafiro ka jalma nu kafir wala yarisu jeung moal ngawaris al kafiru al mukmina. Kila dicaritakeun di Zuhri ka Zuhri wa man jeung eta saha warosa anu ngawaris itu man Aba Thalib ka Aba Thalib qala Nabi warisa geus ngawaris huka itu Aba saha akilun akil. Akil teh saha teh ahli asobah wa Thalibun jeung Thalib. Qala saha Ma'mar ani Zuhri ayeuna eta di mana tanazala eureun anjeun godan dina poe isuk fi hajatihi dina waktu hajina Nabi walam yakul jeung teu ngucap sa Yunusun Yunus hujjatahu kana lapad hujjatahu wala jeung henteu zaman al-fathi kana lapad zaman al-fathi. Hadasana Sabul Yaman hadasana Syuaib hadasana Abu Zinad an Abdurrahman an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala abi qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam manziluna ari tempat eureun urang sadayana insyaallah idza fataha di mana-mana mukakeun sallo Gusti Allah al khaibu eta di khaib haitsu taqasamu sakira-kira silih sumpah itu kupar alal kufri kana kakufuran. Hadasana sa Musa bin Ismail hadasana sa Ibrahim bin Sa'ad akhbarona saha Ibnu Syihab an Abi Salamah an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala abi qala sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina aroda dina nalikana ngamaksud Kangjeng Nabi Hunainan ka Hunain manziluna ari tempat eureun urang sadayana godan dina poe isuk insyaallah eta bi khaifin banikinana di tanah khaif banikinana. Haitsu taqasamu sakira-kira siri sumpah itu kufar alal kufri kana kakufuran. Hadasana Yahya bin Qaza'ah hadasana saha Malik an Ibnu Syihab an Anas bin Malik radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam dakhala lebat Nabi Makkah ka kota Mekah yaumal fathi dina poenan futuh. Wa ala rusi jeung eta tetep dina luhureun sirahna Kangjeng Nabi al mikfaru ari topi wajah atawa topi besi. Falaman azam mangka samang-samangsa nyabut Kangjeng Nabi hukana itu mikfar jaa datang sarojulun hiji lalaki faqala mangka nyarita sa Ibnu Khattab muta'alliqun barina anu cicing bi astaril Ka'bah dina tutup-tutup Ka'bah. Faqala mangka nyarita Kangjeng Nabi uktul kudu maehan anjeun hu ka itu Ibnu. Faqala mangka nyarita sa Malikun Malik. Walam yakum jeung teu bukti sa Nabi sallallahu alaihi wasallam pima eta dina perkara nuro anu ditingali Kangjeng Nabi wallahu jeung ari Gusti Allah eta alamu langkung uninga Allah yauma idzin dina poe eta atawa dina poenan putuh muhriman eta anu ihram. Hadasana saha Sodaqotan bin Fadl akhbarona saha Ibnu Uyainah an Ibni Abi Najih an Mujahid an Abi Ma'mar an Abdullah radhiyallahu anhu qala Abdullah dakhala lebat sa Nabi sallallahu alaihi wasallam Makkah yaumal fathi dina poenan putuh wa haulal baiti jeung eta tetep dina sakurilingan Baitullah situna wasala sumiah ari 60 jeung 300 lain naonana atunya wasala sumiatin subin 300 pirang-pirang patung 360 patung paja'ala tuluy ngajadikeun Kangjeng Nabi yat unu eta nojos Kangjeng Nabi hakaina itu nu kabeh biaudin kalawan kaif yadihi dina pandangan Kangjeng Nabi wa yaqulu jeung nyarios Kangjeng Nabi jaa geus datang naon al haqu haq wa zahaqo jeung hancur naon al batilu batil jaa geus datang naon al haqu haq wa ma yubdiu jeung moal zahir naon al batilu kabatilan wa ma yuidu jeung moal balik deui itu batil. Hadasani sa Isa hadasana sa Abdus Somad qala Abdus Somad hadasani saha Abi hadasana saha Ayyub an Ikrimah an Ibni Abbas radhiyallahu anhu ma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lama qadama samang-samang sasumping Kangjeng Nabi Makata ka kota Mekah aba tah nolak Kangjeng Nabi ayyadhula kana yen lebet Kangjeng Nabi al baita ka Baitullah wa bihi jeung eta tetep dina itu bait al alihatu ari pirang-pirang pangeran pa amaro tuluy marentah Kangjeng Nabi ha ka itu alihah fa uhrija tuluy dikaluarkeun itu alihah fa uhrija tuluy dikaluarkeun naon suratu Ibrahim wa Ismail fi aidihim ma eta tetep dina panangana itu Ibrahim sareng Ismail minal azlam nyatana tina pirang-pirang pananyaan atawa ngundi nasib. Pakola mangka nyarios Nabi sallallahu alaihi wasallam qotala muga ngahancurkeun atawa ngabunuh hum ka itu kufar sallallahu Gusti Allah lakon alimu nyata genya yakin nyata geus apal aranjeun mas taqasama henteu nyekel pageuh itu Ibrahim jeung Ismail biha kana itu azlam qattun sama sakali
Sumadakhala tuluy lebet Kangjeng Nabi al baita ka Baitullah fakabaro tuluy takbir Kangjeng Nabi fi nawahil baiti di sisi Baitullah. Wa kharaja jeung kaluar Kangjeng Nabi walam yusolli jeung tenetepan Kangjeng Nabi pihi dina itu bait. Tabagas nuturkeun kana itu hadis sa Ma'mar an Ayyub wa qala sahawu heb hadasana saha Ayyub an Ikrimah an Nabi sallallahu alaihi wasallam. Babu dukhuli Nabi ari pamertelakeun lebetna Kangjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam min a'la Makkah ti belaluhureun Mekah. Qala Sales hadasani sa Yunus qala Yunus akhbaroni sa Nabi an Abdillah ibni Umar radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akbala eta madep Kangjeng Nabi yaumul fathi dina poenan putuh min a'la Makkah ti belah luhureun Mekah ala rohilatihi dina tuhureun tutumpakanana Kangjeng Nabi berdipan bari dibarengan Usamah bin Zaid ka Usamah bin Zaid wa ma'hu jeung eta tetep sartana itu Usamah Bilalun ari aya Bilal wa ma'hu jeung eta tetep sartana Bilal Utsman bin Tolha ari Utsman bin Tolha minal hajabah tina hajabah hatta anakho sehingga yen ngagero Kangjeng Nabi fil masjid di masjid fa amara tuli marentah Kangjeng Nabi huka itu Bilal ayatia kana yen datang itu Bilal bi miftahil bait kalawan kunci na Baitullah fadakhala tuli lebet sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ma'hu jeung eta tetep sartana Kangjeng Nabi Usamah bin Zaid aya Usamah bin Zaid wa Bilal wa Utsman bin Tolha pamakasa tuli cicing Kangjeng Nabi pihi dina itu bait naharon dina waktu beurang tawilan barina lila. Suma kharaja tuluy kaluar Kangjeng Nabi pas tabako tuluy miheulaan sana sumanusa pakana mangkabukti sa Abdullah bin Umar eta awalaman pangheulana jalma dakhala nu lebet itu umman pawajada tuluy manggihan itu Abdullah Bilalan ka Bilal waro albabi dina tukangeun panto qaiman barina anu nangtung pasala tuluy nyarios itu Abdullah bin Umar hu ka itu Bilal aina eta di mana salat sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa asyara tuli isyarah itu Bilal lahu ka itu Abdullah ilal makani kana tempat alladzi anu salat Kangjeng Nabi pidina itu ladzi. Qala Abdullah fanasitu tuli poho kami an as'ala kana yen nanyakeun kami huka itu Bilal kam sabaraha salat netepan salat Kangjeng Nabi min sajadatin tina sujud. Hadasana sa Al-Husain bin Kharijah hadasana sa Hapas bin Maisarah an Hisam bin Urwah an Abi Hisam an Aisyah radhiyallahu anha akhbarot eta ngabejakeun itu Aisyah huka itu Abi anna Nabi sallallahu alaihi wasallam dakhala lebat Kangjeng Nabi amal fatidina poe taunan putuh min kadain ti tanah kada allati anu bi ala Makkah aya di belah luhureun Mekah. Tabaan nuturkeun hukana itu hadis sahabu sama wa happy kadain di tanah kada. Hadasana saha Ubaid bin Ismail hadasana sahabu Usamah an Hisam an Abi Hisam dakhala lebet saha Nabi sallallahu alaihi wasallam amal fathi dina taunan putu min ala Makkah min kadain babu manzili Nabi sallallahu alaihi wasallam yaumal fathi tumetepna atawa eureuna Kangjeng Nabi dina poenan putu. Hadasana sahabul Wulaid hadasana saha Sumbah an Umar an Ani bin Abi Laila Ma'akhbarna henteu aya anu ngabejakeun ka kami sahadun hiji jalma anu sanyana itu ibnu roa itu ningali itu ibnu an Nabi sallallahu alaihi wasallam yusolli salat Kangjeng Nabi aduha kana duha goeru Ummi Hani salianti Ummi Hani teu aya nu ningali kecuali Ummi Hani nu ningali fa inna hada sanyana itu ummu eta zakarot nyarita itu ummu anu sanyana Kangjeng Nabi yauma Fatimah dina poenan putuh Mekah iktasala adus Kangjeng Nabi fi baiti di imah kami di bumina itu ummu. Suma sholat tulina tepan Kangjeng Nabi sama niya rokaatin karena 8 pirang-pirang rokaat. Qolat itu ummu lam arot dan ningali kami huka Nabi sholat Nabi sholatan kana sholat akhofu anu leuwih enteng min hatina itu sholat guairu annau salian disanyana Kangjeng Nabi yutimu eta nyampurnakeun Kangjeng Nabi ar-ruku'a kana ruku' sujuda jeung kana sujud. Babun hadasani sa Muhammad bin Bashar hadasana saha Gundar hadasana saha Sumbah an Mansur an Abi Duha an Masruq an Aisyah radhiyallahu anha qalat Aisyah kana buktos Nabi sallallahu alaihi wasallam yaqulu Nabi fi rukuhi dina rukuna Nabi wa sujudihi jeung sujudna Nabi subhanakallahumma rabbana wa bihamdikallahumma ighfirli. Hadasana sahabu Nu'man hadasana sahabu Awanah an Abi Bashar an Sa'id bin Jabir an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu maqala ibnu kana buktos saha Umar yadukhulu eta lebet itu Umar nikah kami ma'asyihi Badrin sarta pirang-pirang aki-aki Badar. Pakola mangka nyarita sabadum sapalihna itu Asia 5 kunaon tu dihilu ngasupkeun anjeun hadal fataka ieu budak mana sartana kami walana jeung eta tetep pikeun kami abnaun ari pirang-pirang budak an mislahu pantarna itu fata. Pakola itu Umar inau sanyana itu pata eta miman ti sapalihna jalma qad alimtum anu nya teges apal aranjeun kabeh. Qala Ibnu pada atuluy ngagero itu
sahanya Umar bener. Pakola pada tuluy ngagero itu Umar hum ka itu Asyah data yaumin dina hiji poe. Wada aja ngagero itu Umar nikah kami mahum sartana itu Asyah. Kola nyarita. Wama kola nyarios itu Ibnu Abbas. Wama ru'yatuhu jeung teu inget kami huka itu Umar daa eta ngajak itu Umar nikah kami yauma idin dina poe eta illa liyuriya kajaba supaya nempo illa liyuriyahum karena supaya nempo itu Asyah minni ti kami atawa maksud nama supaya ningalikeun kana kaunggulanana Ibnu Abbas. Faqala Umar mata kulun kumaha pendapat aranjeun idza jaa di mana-mana datang naun nasrullah pertolongan Allah wal fatu jeung putuh wa ra'aita jeung nempo anjeun annasa ka manusa yadkhuluna arasub Islam itu nas hatta khatama surah sehingga tungtung surah idza jaa nasrullahi wal fat surah naon wa ra'aitan nasa yadkhulun nepi ka tungtung surah. Kumaha cenah pendapat aranjeun? Pakola maka nyarita sabandum sapalihna itu Asia. Umirna diparentah abdi sadaya an nahmada kana yen muji kami Allah ka Allah wa nastaghfir jeung istighfar kami huka Allah ida nusirna di mana-mana ditulungan kami wa futiha jeung dibukakeun al saha laina kami. Pakola sabandum sapalihna itu Asia lana andri teu apal kami cenah. Awalam yakul atawa teu ngucap sabaduhum sapalihna itu Asyah sayaan kana naon-naon repeh. Pakola itu Umar li ka kami ya beuna Abbas Ibnu Abbas akadaka naha kitu takulu ngucap anjeun kul tu ngucap kuring cek Ibnu Abbas teh la henteu. Qala Umar pama takul kana naon atuh takulu ngucap anjeun kul tu ngucap kami huwa ari itu ayat eta ajalur Rasulillah sallallahu alaihi wasallam eta waktu mautna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alama geus masihan uninga huka Nabi sallallahu Gusti Allah lahu dina itu futuh ida jaa di mana-mana datang naun nasrullah pertulungan Allah wal fatuh jeung putuh Mekah tegasna putuh Mekah fadaka mangka ari itu futuh eta alamatu ajalika ciri waktu mautna anjeun pasabih maka kudu maca tasbih anjeun bihamdi rabbika kalawan muji ka pangeran anjeun wastagfir jeung kudu maca istighfar anjeun huka Allah innahu sanyana Allah kana buktos Allah eta tawwaban anu seueur nampa tobatna. Qala Umar ma'alamu teu apal kami min hatina itu ayat ilama kajaba kana perkara ta'lamu anu apal anjeun. Hadasana Sa'id bin Surahbil hadasana Sahales anil Makburi an Abi Sureh al-Adawi anau sanyana itu abi eta kola abi di Umar bin Sa'id ka Umar bin Sa'id bahwa sareng ari itu Umar eta ya ba'asu ngutus itu Umar al-bu'us kana pirang-pirang utusan ila Makkah ka Makkah izin kudu ngidinan anjeun lika kami ayyuhal amir he pimpinan wa hadis rek nyaritakeun kami ka anjeun kaulan kana obrolan koma anu nangtung bihi dina itu kaul sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam al-ghadda dina poe isuk yaumal fati dina poenan putuh sami'at katanya sami'at anu nguping kami hukana itu kaul lah gitu sami'at anu nguping hukana itu kaul naon uzunaya dua ceuli kami wa wa'ahu jeung ngaregepkeun kana eta kaul naon kolbi hate kami wa absorot jeung nempo hu kana eta kaul naon ainaya dua panon abdi hina takalama dina waktuna ngobrol nyarios kanjeng Nabi bihi kalawan itu kaul hamidallah hamidah muji Nabi Allah ka Allah wasna jeung Nabi alaihi ka Allah sumakola itu abi inama kata sanyana maka haroma eta nyucikeun hakana itu Mekah sallallahu Gusti Allah walam yuharim jeung teu pernah nyucikeun haka itu mekasana sumanusa la yahilu teu halal li amli imriin pikeun hiji jalma yuminu anu iman itu imri billahi ka Allah wal yaumil akhir jeung kana poe akhir ayyaspika kana yen ngecretkeun atawa ngocorkeun bihadina itu Mekah daman kana geti wala ya'dida jeung
ulah motongkeun bihadi itu siman bihadi itu Mekah sajaron kana tatangkalan fa in ahadun mangka lamun hiji jalma tarokhoso eta ngarusohkeun kitu siman lik kahareup tarokhoso eta ngarusohkeun likitalin pikeun perang sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bihadina itu kita lamun cenah aya jalma nu ngobrolkeun Rasul geus ngarusohkeun dina peperangan pakulu maka kudu ngucap aranjeun lahu ka itu ahad innallaha sanyana Allah adzina eta ngidinan Allah li rasulihi ka utusan Allah walam ya'dan jeung teu ngidinan Allah lakum ka aranjeun eta mah rukhsahna keur saha wungkul keur nabi wungkul wa inna ma adzina jeung pasina ngidinan Allah li ka kami piha dina itu Mekah saatan dina sawaktu min naharin dina waktu beurang wungkul wa qad adat jeung tata balik naon hurmatuha sucina itu Mekah al yauma dina poe ieu kahurmatiha sapertikeun sucina itu Mekah bil amsi dina poe kamari wal yubalik kudu nepikeun saha as-sahidu jalma nu hadir algo iba ka anu teu hadir pakila mangka dicaritakeun li Abi Sureh madza kana naon qala geus ngucap selaka ka anjeun sa Umar qala itu Abi qala Umar ana ari kami eta alamu leuwih apal bitalika kana eta kajadian min katibatan anjeun ya Aba Sureh ya Aba Sureh inal haram sanyana tanah haram la yaidu eta moal ngaraksa itu haram asian kajalma nu doraka wala faron jeung teu kajalma nu kabur bidamin kalawan getih wala faron jeung teu anu kabur bi khorbatin kalawan kahancuran hadasana sa Qutaibah hadasana Sales an Yazid bin Abi Habib an Atha bin Abi Robah an Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu ma annahu sanyana Jabir sami Jabir Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu nabi amal fati dina poenan putu bahwa sareng ari Kangjeng Nabi eta bi Makkah di Mekah innallaha sanyana Allah wa rasuluhu harrama eta ngaharamkeun Allah bai'al khamri kana jual beli arak babu maqamin nabi tumetepna Nabi sallallahu alaihi wasallam bi Makkah di Mekah zaman al-fati dina waktu putu hadasana sa Abu Nu'aim hadasana sa Sufyan hadasana sa Qubaisah hadasana sa Sufyan an Yahya bin Abi Ishaq an Anas radhiyallahu anhu qala Anas akimna tumetep kami ma Nabi sallallahu alaihi wasallam asron dina 10 poe naksuru ngosor kami asolata kana salat hadasana saha Amdan akhbarana saha Abdullah akhbarana saha Asim an Ikrimah an Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala ibnu aqamat tumetep sa Nabi sallallahu alaihi wasallam di Makkah di Mekah tis'ata asyar dina 18 poe naonana atuh yauman poena yusolli salat Nabi rakaataini kana 2 rakaat hadasana saha Ahmad bin Yunus hadasana saha Abu Syihab an Asim an Ikrimah an Ibnu Abbas qala ibnu aqimna tumetep kami ma Nabi sallallahu alaihi wasallam fi safarin dina waktu safar atau lumaku tis asroh kana 18 poe naksuru ngosor kami as-salata kana salat wa qala sa Ibnu Abbas wa nahnu jeung ari kami eta naksuru ngosor kami ma kana perkara bainana tetep antara kami wa bainatis asrah jeung tetep antara 18 poe fa idza zidna mangka di mana-mana leuwih kami atamna tah nyampurnakeun kami babun wa qala lais hadasani Yunus an Ibnu Syihab akhbarani Abdullah bin Sa'labah bin Su'el wa kana Nabi sallallahu alaihi wasallam qad masaha wajahu amal fati wallahu a'lam bissawab.